Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, patepang dangu deui sareng capruk radionet. Dina salah sawios kontena nyaeta dongeng Sunda. Anu dina danget ieu nuju medar hanca carios Balad Siluman. Karya Kang Rudian Sah. Mugi-mugi para wargi kaum dangu netizen sadayana sapapaosna aya dina kasehatan, aya dina kawilujengan. Oge saum Ramadan urang anu nincak kana 10 dinten panungtungan langkung mundal sareng ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Oge tekendat mugi-mugi urang ditebihkeun tina wabah pandemi COVID-19. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, sim kuring ngaturkeun nuhun anu saageung-ageungna kana pangrojong para wargi kaum dangu sadayana ka ieu kanal Capruk Radionet anu danget ieu parantos gaduh subscriber dugi ka 1000 subscriber. Mugi-mugi kapayuna teras nembihan supados janten pangrojong kana ikhtiar ngamumule budaya utamina budaya Sunda. Tehilap kanu nembe sumping hatur nuhun pisan. Mugi-mugi katampi konten-kontena boh bilih teu acan subscribe mangga kantun dipencet wae seratan subscribe anu palih katuhu handap video ta anu ieu. Supados kenging notifikasi upami aya lajengan cariosna. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, carios Balad Siluman anu tipayun nuju medar tarung Randi sareng Rustam Saparkanca. Kumaha terasna eta carios? Mangga supados teu nyangkolong teu karawaktos urang lajengkeun. Randi harita langsung nyebrut narajang ka eta dua musuhna. Turu anu leuwih tiheula ditarajang teh nyaeta dudung pisan anu geus ngamimitian manjur-manjurkeun minyak tanah kana biwir warung Narandi. Ngan orokaya, gerakan Randi teh harita henteu bisa laju kana dipimaksud. Lantaran harita digigireun ka tuhuna Randi geus ngagurilap deui bae celuritna Rustam. Arek ngababad kana cangkeng Narandi. Hiuk! Aleuh! Randi ngaranjuk kaget. Manehna kapaksa ngabedokeun deui niatna harita teh. Gancang mundur sababaraha lengkah ka tukang. Sabab Rustam terus-terusan ngarangsek deui ku panarajangna anu kawilang ngabahayakeun eta panarajang teh. Sadangkeun harita dudung anu keur migawe parentahna ti Rustam geus rengse dipigawe ku manehna. Seuneu mimiti ngabebela ngalentap kana sabagean warung Narandi. Sa geus rengse mah parentahna Rustam teh dilaksanakeun kumanehna. Dudung nyelang heula dirina ditenan ka handap amparan sawah.
pikeun nyalukan adina dadang anu tetela eueuh bungkeuleuk-bungkeuleukna acan. Kamana cenah si dadang teh nya? Nyari mangkeun lanceuk taeun teh. Ah. Kaya kieu mah aing kudu leuwih tiheula neangan adi aing bisi kumaha onam. Daripada kudu ngabantu si Rustam mah. Mending keneh teangan heula we adi aing. Keun ah. Mangsa bodo tah teuing si Rustam mah kumaha karepna? Sabab perintah naruh pertama geus dilaksanakeun ku aing tabil. Cek Dudung anu hari tengah gerentes ngomong sorangan dina jero hatena. Kituna teh bari mencerong sakedeung kana keur tarung. Dudung! Kemana maneh? Woi! Rustam nyela ngagorowo ka Dudung anu jolumpat mangpret harita teh ninggalkeun pakalanganana. Kurandi bisa katitenan kalawan jelas. Nalika anu keur ngabubat-babitkeun celuritna ka manehna teh jol ngajorobok tari. Bari samar-samar Randi oge asa apal kana eta sora teh. Ngan pedah Randi henteu loba carita nyage bener dina panasaran. Niatna arek ngejambret kana tergos hideung anu keur dipake ku eta jalma ngan bae teu gampang. Urang tunda heula kaayaan Randi. Kacaturkeun ayeuna Dudung. Waktu dirina digorowok-gorowok ku Rustam teh hare-hare we teu ngadenge. Malah manehna terus wae meletang lumpat tarik mapai jalan gede teu malire kana kaayaan. Sakapeung leumpang ngagedig bangun rusuh. Panon culang cileung katebeheun sawah, lamun kaparengan teu kahalangan ku bangunan mah. Terus laju motong jalan anu berasna ka pasawahan. Manehna teu wanieun dilalila mapai ka jalan pilemburan sabab bisi pasangrok jeung warga ronda. Dadang. Aduh. Di mana ari maneh teh atuh Dadang? Hate Dudung terus tagiwur sabab leungiteun tapak anu jadi adi. Sedengkeun ari Dadang, jalma anu keur diteangana harita teh nyampak geus dihurup ku warga lobaan. Sabab Dadang nalika tiga brus ka sawah teh manehna ngadon terus ngaperu ka kebon jagong anu berasna ka jalan gede. Manehna naik mapai galengan sawah, gok ka garduh ronda, Dadang teu nyangka. Bangsat! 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 Warga anu kaparengan keur tugas ronda oge jadi caruringhak. Barang nempo aya jalma make tergos hideung gulamprang kalebah dinya bari nyurigakeun. Warga anu caricing di imah khususna lalaki jadi paciwe. Waktu ngadenge warga ronda nyebutkeun aya bangsa teh. Antukna nganbrul wae jalma loba aya kana ulasanana rabuh daratang ka garduh ronda. Bari marawa panenggelna sewang-sewangan. Milu ngaruruk ka Dadang anu leuwih teheula geus diraponan ku tujuh urang warga anu tadi aya di eta garduh ronda. Halu sahaluna, bedog sabedogna, kiwari nyayang kana angga hota badanna Dadang, anu harita teu bisa ngalawan. Podaran oi, podaran! Siap, podaran sakali atah, tuman! Montong dibere deui ampun, tong dibere deui hirup! Nyaho keur usum pes, BBQ hayang wega garong siapa! Cek warga beri bukbek nenggelan badanna Dadang ku pakarangna masing-masing. Ampun! Aduh! Alah. Ampun. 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 Aduh, ampun. Aduh, tong dipayahan. Kuring lain bangsat. Aduh, lain bangsat. Aduh. Harita Dadang dina sora anu bari nahan kanyeri. Puguh dirempuk ku lobaan sarta dibongohan heula ti samemehna. Manehna terus ampun-ampunan menta tulung. Hayang dibebaskeun tina eta kepungan. Awakna harita geus mimiti paloboran ku geutih. Allah, mana teuing aya bangsa sok ngaku. Datara atuh. Sok ah, podaran langsung euy. Meh teu ngaresahkeun wae ka warga tah mangkluk teh. Podaran. Warga lembur harita meh kabeh taya anu teu nafsu. Maranehna hayang puas nindak ka Dadang. Anu diaranggapna Dadang teh nyawe bangsa. Sumpah, demi Allah, kuring lain bangsat. Tapi kuring mah preman bayaran.
cek dadang, marijeng nutupan sirah kudua leungeunna harita. Sedengkeun ari awak namah tembong harita teh ngadon terus ngarengko dina luhureun taneuh, geus taya deui tangan pangawasa. Lantaran awakna karasa nyeri balas digebugan keluarga. Tatu anu timbul geus loba teuing ngaluarkeun getih. Oh, preman bayaran. Aduh, komo ieu mah preman bayaran. Podaran, oi, podaran. Ceuk warga ariweuh. Tapi dina kaayaan keur kitu, di tukangeun warga jol kadenge harita aya sora lalaki kolot anu ngomong ditujukeun ka sakumna warga ku sorana anu rada bedas. Aeh, aeh. Kelana nur. Ari teu teh sok hayang wae main hakim sorangan ieu mah. Eh. Aya naon ieu teh? Saha eta? Eh. Hup, hup, hup. Saha ieu? Ceuk eta sora lalaki kolot anu tembong runyung datang ka lebah dinya. Eta lalaki kolot teh tayalian ti pupuhu eta lembur anu katelahna Kidamiri. Eh Kidamiri. Muhun ieu ki. Ieu bangsa tuh. Meh barang harita warga pati ngalieu ka tukang, sawareh ngareureunkeun tindakanana. Eug cikan. Mana ayeuna jalmana? Keun. Bagian kula ayeuna mah nungguruskeun ieu masalah teh. Yeung cik atuh euy, urang teh kudu wijaksana. Ulah hayang wae maen hakim sorangan. Ari geus teu walah kaya kieu mah jalmana montong terus digebukan sapaehna ditun teh. Kidamiri kawasna bae harita rada keuleun harita teh ka warga. Matak nyaritana oge rada tandas bari jeung ngageuh-geuikeun. Sabab nempo warga sikepna munggu hayang wae main hakim sorangan, henteu malire kana aturan anu lumaku ti pihak pewenang. Kabeh warga ngan ukur mangut harita teh taya anu wanieun deui ngomong mangsa Kidamiri nembongkeun sikep. Dadang kadenge manehna gegerungan nahan kanyeri. Mangsa tergos hideung anu nutupan kana beungeutna dilaan ku Kidamiri. Kidamiri terus tapak deku gigireun dadang bari pok tumanya. Cik, saha atuh ieu teh anu sabenerna? Nah, salila ieu teh ujang. Daya pakasaban leuy anu halal. Salain ti maling teh, jang. Pokna Kidamiri tumanyana kalawan wijaksana. Ari dadang gancang harita manehna nembalan dina sora anu halon. Abdi dadang ki. Abdi estu sanes maling ki. Abdi mah ditahan warga ieu lembur keneh ki. Pikeun ngaduruk tempat warungna jalma anu ngaran Randi ki. Jawab dadang. Har. Nah, aya urusan naon kitu jeung warga anyar di dieu lembur? Saha nu marentah teh? Sok geura bejakeun ka kula ayeuna keneh. Kumaha eta mimitina? Bet boga hasud goreng kitu ka batur. Ceuk Kidamiri harita tumanya deui ka dadang leuwih daria. Tapi samemeh dadang bisa ngajawab. Nyawana kaburu dicabut manten kunu kawasa. Barang jeung sora dudung anu harita cocorwokan di tukang, bari nyampeurkeun ka jalma anu keur ngagimbung lobaan. Kurang ajar. Eta adi uing tong dipateni kurang ajar. Dadang. Ieu dewek. Ieu dewek dadang. Bari ngelengis dudung tuluy ngarangkulan layon dadang sumegeruk ceurik. Dapuguh memang sanajan manehna teh preman kasar, tapi manehna oge anger we gede keneh rasa kenyaah namah kanu jadi dulur. Komo deui ieu sasatna dadang, adi dulur sakembaranana anu memang layeut sapagawe jeung manehna. Ngajadikeun dudung oge tuluy ngaguk-guk ceurik bari jeung ngarangkulan layon anu jadi adi. Sabab dewasa, nempo adi kudu palastra.
pok itu atuh warga oge tembong jadi silih tetep ngerasa kagagas ku eta kaayaan. Bari kabeh terus tarakitaki bisi wae Dudung terus ngalakukeun tindakan kasar kamaranehna ka sakabeh. Dudung saterusna ngagolerkeun deui layon dadang di tempatna. Laju nang tung muterkeun paneuteupna ka sakumna warga bari nyarita. Anu leuwih ti heula manehna geus ngalaan tergos hideungna anu nutupan kana beungeutna. Sakumna warga di ieu lembur, kuring pribadi menta hampura ka aranjeun sakabeh sabab ku kaayaan ieu. Aranjeun sakabeh jadi ngarasa teu tenang kaganggu ku ieu kaayaan. Tapi sakali deui sing yakin tur percaya ka diri kuring jeung adi kuring anu kiwari geus jadi layon. Yen kuring duaan lain maling lain bangsat, tapi kuring duaan teh sasatna mah jalma titahan warga di lembur ieu keneh. Dungaran Rustam katubet Lasmini kiwari rek deleka ka jalma anu ngaran Randi. Tah itu jadi ku ayana ieu hal kuring kacida miharepna ka aranjeun sakabeh. Hampura kuring, bebaskeun kuring, tong dihukum. Pokna Dudung darian naker nyaritana teh menta hampura jeung nerangkeun diri anu sabenerna ka warga sarta menta kawijaksanaan ti balarea. Ari warga harita tembong kabeh ngadon terus jarempe bari silih teuteup marengan kana lajuna obrolan Kidamiri jeung Dudung mangsa harita. Nya syukur atuh ari Ujang ayeuna geus sadar mah. Jeung Ujang teh lanceukna jang dadang meureuh nya. Rupana bet sarimbang kembar boa. Walon Kidamiri sopan. Mohon pisan Ki, kuring duaan memang adi lanceuk sakembaran, malah layut pisan babarengan sapagawe. Ari kitu kumaha kitu Ki? Aki jeung sapangasi lembur naha moal ngahampura kitu ka diri kuring? Henteu kitu Ujang. Yeuh, kula jeung warga sakabeh tangtu bakal ngahampura ka diri Ujang. Leuwih nakti kitu, kula ge puguh henteu kaget waktu ngadenge Rustam jeung Lasmini boga tekan goreng ka warga anyar anu dalah Rani. Yeuh, kula percaya kana katerangan ti Ujang bieu. Malah angguran mah, yeuh, kula sakabeh anu kudu dihampura ku diri Ujang. Dumeh kabeh warga geus wani mateni adi Ujang. Kitu Jang. Katur nuhun pisan atuh aki. Upami aki ayeuna sajang hampura wah ka diri kuring. Sawab eta pisan anu dipiharep ku diri kuring. Kantenan komo bari kuring dibebaskeun mah taya aparat kapolisian ngahukuman ka diri kuring. Kalintang bingah naki ngeunaan warga mateni adi kuring keun bae Ki, moal jadi masalah. Caritaan Dudung munguh leuleuy nyaritana estu dirina henteu nembongkeun adat-adat tanana anu goreng kasebutna. Kidamiri sabaraha kali mangut laju ngawalon. Jang tu kukula Ujang baris dibebaskeun. Moal kudu aya aparat kapolisian sagala rupa datang ka dieu ngahukuman diri Ujang. Ya paling-paling ku ayana kapolisian ka dieu teh nya eta pikeun ngahukuman Rustam katut Lasmini anu boga pokal jeung rencana goreng ka Randi.
ayeuna mah jug geuram miang angguran mah tinggalkeun ieu tempat. Bari bawa yeuh layon adi ujang ka lembur. Pikeun terus dipulasara sakumaha mistina. Ngan poma ujang ti waktu ayeuna kudu daek babalik pikir. Ulah daek dititah ku batur anu boga niat daleka ka sasama. Dina harti ujang kudu bener-bener tobat. Nyah, ngeureunan milampah goreng. Kitu tah jang. Ceuk Kidamiri terus pepejeuh ka Dudung. Sangkan Dudung daek tobat. Ngeureunan kana milampah jahat. Mun aki, pepejeuh ti aki. Destokeun pisan ku abdi. Permios aki. Abdi pamit. Tembal Dudung bari langsung pamitan. Nya jug jang, jug. Ceuk Kidamiri. Layon Dadang terus dipangku kumanehna, arek dibawa ninggalkeun eta patempatan. Geus kitu mah Dudung terus ngaleos indit harita teh ninggalkeun eta patempatan, bari mawa Layon Dadang kalemburna pikeun tuluy di pulasara. Sedengkeun warga mah terus arindit ka tempat kejadian di mana Randi masih keneh keur tarung jeung Rustam. Anu tembong Rustam keur ngabubat babitkeun celurit na téa ka Randi. Huk, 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 gurilap, celeng, plos. Sababaraha kali serangan Rustam ngahiyuk. Teu kena kana sasaran. Ngeplos ka tempat anu kosong. Edan, Suranti bisa kana ilmu silat. Si Dudung jeung si Dadang kalapur. Pengkhianat. Rustam gegeremeteun pisan hatena ambek ka ditu ka dieu. Kuma, arek diteruskeun ieu tarung teh, Lur. Atawa arek ngaku saha anjeun anu sabenerna. Lamun maneh ngaku, geus sebet tepi ka dieu tarungna urang teh. Urang geureunan. Sadu teuing, kudu mundur satuncang beas deuleuh dewek Parandi. Wah, rasakeun yeuh. Hiya! Kajleng Rustam ngagajleng deui naranjang ka Randi. Culurit tangga gurilap arek ngahanca sirah Narandi. Ari Randi Surti eta kaayaan teh kudu buru-buru lekasan. Barang jeung kitu panon Narandi terus neuteup kana sukuna anu jadi lawan. Dirina ngarti anu jadi lawan kuda-kudana puguh pajengjar. Ku kituna Randi ngarti Rustam memang teu make jurus dina tarungna. Oh. Ieu kalemahanna teh cenah. Oh. Hampula Lur. Heit. Leplos. Randi ngarendekeun awakna ka handap, nyingkahan sabetan seluritna musuh anu harita ngolebat luhureun sirah. Barang jeung kitu leungna Randi duanana terus peta ngarawel kana bitisna Rustam duanana terus digeleungkeun. Bet bet bet. Oleang, kedebut. Puguh we atuh asa dipantingkeun Rustam teh. Awakna Rustam langsung ngaleap ka tukang ngageblag sirahna nenggar kana bata. Manehna teu menyat deui. Rustam terus ngelenggerak kapiyuhan, teu inget di bumi alam. Warga anu geus ngagimbung harita tembong daratang ka palebah dinya nyaksian kana eta kejadian. Tapi teu bisa majar kumaha, pengurus oge teu bisa nyalahkeun ka Randi nalika Kidamiri mariksa kaayaan eta laki anu sing horeng Rustam geus eueuh napasan. Bari muka taregosna, Kidamiri nyarita. Keun bae Jang Randi, teu kudu salempang. Rustam ayeuna ajal. Bongan manehna bet jahat. Eta warung Jang Randi tepi ka beak di duruk. Ceuk Kidamiri bari ngabeberah hatena Randi anu keur tagiwur. Sabab reuwas Rustam tetela geus binasa. Mohon, nuhun pisan aki, kitu pisan. Nanging tetep wae abdi teh ngarasa dosa ieu teh.
margi ngabela diri tapi lawan tepi ka binasa. Aduh. Nyakeun wae Jang Randi. Allah mah maha uninga. Hayu warga. Eta layon Rustam urang bawa ka imahna. Urang sogrogkeun ka pamajikanana anu sarua dalekana. Ki Damiri marentah ka warga eta lembur. Sangkan mawa layon Rustam ka imahna. Kabeh henteu baha. Jeung teu kacaturkeun deui kumaha di jalana, kabeh terpi kanu dituju. Hanjakal, Lasmini geus eueuh di tempatna. Di barung jeung hanjelu warga kapaksa daek teu daek kudu mulah sara layon Rustam tepi ka rengse. Kocapkeun Randi anu harita manehna tuluy balik ka imahna. Pelutrak panto imah dibuka ku Randi, laju muru ka jero imah. Hawar-hawar ku Randi bisa kadenge, sora Kartika keur hahalukungan tapi lain nahan ka nyeri, malah siga nu keur meunang kanikmatan. Ay ay. Kunaon cenah di Kartikanya? Bet hahalukungan kitu. Randi halisna tembong kerung ngadedengekeun kana eta sora sabari jeung lempang ngadeukeutan panto kamarna Kartika. Sadar yen di jero kamarna Kartika harita aya nu nyurigakeun, Randi gancang ngadobrak eta panto kamarna Kartika. Brak! Gajleng! Randi langsung asup ka jero kamarna Kartika satengah ngagajleng. Barangsup, Randi kacida kagetenana harita teh. Waktu aya di jero kamar tetela, Kartika awakna nyampakeur dibuligir tanpa benang salambar, bari digulanggaper ku hiji lalaki anu rupana persis dirina. Kartika rada ngajerit kaget waktu panto kamarna aya nu ngadobrak ti luar bari tembong hareupeunana kiwari, aya dua jirim jalma kembar teu dipiceun sasieur nya eta dina rupa Randi. Saurang mah puguh jelas teu make baju. Sabab tadina oge eta jalma anu rupa Randi teh keur paduduaan jeung Kartika di jero kamar. Saha atuh eta Randi palsu teh? Nalika Randi geus ninggalkeun buruan imahna rek terus laju ka tempat warung. Harita teh belegedeg. Jirim jin batara kala salin jinis mindah rupa jadi rupa Randi mamalihan. Estu persis teu dipiceun sasieur, boh tina pakeanana, boh tina rigigna, sorana oge malah sarua harita teh taya anu beda. Manehna joal ngajantang di jero imahna Randi, di balik panto, laju lempang ka jero kamar Kartika, tur teu asa-asa deui ngan gabruk weh Randi mamalihan teh ngarangkul kana awakna Kartika bari ngomong. Kartika, Akang sono. Akang sono Kartika. Ya Akang Kartika. Ya Akang. Napas Randi mamalihan kot kararenghos ngahebos kana beungeutna Kartika. Sedengkeun harita Kartika anu karak pisan sare rada tibra jol ngorejat bari ngahanju sabab engap ditindihan ku Randi mamalihan teu sidikna digalentoran. Akang, Akang teh sanes ka warung tapi ayeuna geuning. Kartika teu bisa labas nyaritana sabab bibirna kaburu di antelan curug ku Randi. Ulah kaget atuh Kartika. Akang apan teu lila ka warungna ge. Tembaran di mamalihan kalawan beki pageuh we rangkulana teh. Ari Kartika puguh memang henteu nyahoeun manehna mah yen eta teh Randi mamalihan anu kiwari arek ngarungrum ka dirina. Mata Kartika henteu yeuh baha jeung nolak pikeun ngabales kana rangkulan-rangkulan Randi mamalihan harita. Akhirna jajab kasuka antara Kartika jeung Randi mamalihan teu bisa dipondah deui, lumangsung di eta jero kamar. Kartika bener-bener lebeng jeung luput teu sadar kana kaayaan yen dirina geus katipu atah-atah ku jin batara kala anu harita ngareka perdaya ka dirina. Thank you.
Allahu Akbar. Demi langit jeung bumi, kuring teu tarima kana ieu kanyataan. Anjeun siluman laknat. Ai ai. Didinya anuran dipalsu jeung siluman malur. Kartika, bisa milih beureunan, mandaran di asli jeung mandaran dipalsu. Akang pan anu asli, akang lain siluman. Randi mamalihan muter siasatna, nanya ka Kartika anu keur ngahulang kaget, sieun jeung bingung ku eta kaayaan. Mata Kartika boro-boro bisa ngajawab, manehna kalahkah ngabige bari murungkut disimbut lantaran kasima. Randi asli teka pancing ku eta kaayaan, manehna tetap sadar, sabab dirina boga cara anu paten mangsa ngabungtikeun mana Randi asli, mandaran dipalsu. Tetalang kaya Randi asli gentak manehna ngucap asmana Allah, disambung kumaca ayat kursi tilu kali jeng Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa wal hayyul qayyum. Umrahna memang laksana jeng sapaneja di pangeran zatna ilahi robbi. Randi palsu langsung ngegerok nahan kanyeri, bari wujudna langsung robah kana wujud aslina, jadi wujud tangtungan jin batara kala saujratna. Aduh, aduh, panas. Randi, aduh, panas, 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 manusia, panas. Nempok itu atuh Kartika jadi sadar, dirina memang geus kareka perdaya ku makhluk gaib anu nyaruaan Randi salakina. Sejeleng! Randi terus ngagajeleng ka hareup, dua dampal leungeunna nempel kana dadana jin batara kala anu kadenge sora ka beuleum bau hangit. Boba! Boba! Jin batara kala tuluy ngagerok bari jirimna terus ngiles. Mulang deui ka nagarana, cacap tepi ka dinya waktuna jin batara kala aya di alam dunya. Randi teu sadar, lamun harita peso balatina dudung kabawa kumanehna, terus rag-rag di eta jero kamar ngagoler dina keramik. Rampayak, kep! Kartika tembong manehna nyakot eta peso balati dina luhur keramik bari ngagerentes. Leuwih hade. Aing ajal binasa ku ieu peso balati daripada diri aing kudu nyandangan diri anu kotor ngancik nagetih siluman di rahim. Pileuleuyan Kang Randi. Pileuleuyan. Ceuk geurentesna hate Kartika bari neuteup tonggongna Randi beus ku cimata. Pres. Peso balati ambles tinggal gagangna wungkul anu katembong napal dina beuteungna Kartika. Ngahaja ditubleskeun ku Kartika sorangan. Getih langsung ngaburia loba pisan tina beuteungna Kartika. Tina bahamna oge sarua loba kaluar getih. Getih hideung semu kental muncrat maseuhan kana gado jeung dadana anu buligir. Mama! Irpan katut Adit anu ti tadi keneh ge memang tibra sarena harudang bareng jeung Kartika anu mulang. Kartika! Kartika! Randi ngagerok kaget, bari manehna langsung muru ka Kartika anu harita keur jejengkengan ngutahkeun getih. Kang Randi, mi HP baru dakang, pang
pangjagakeun. Kartika dina sesa-sesa kakuatanana. Manehna nyarita karandi tuk tepi kanyak leukna. Raga paturai jeung nyawa. Kartika! Randi terus cuuh kuci mata bari ngarangkul layon anu jadi pamajikan. Geus puguh ari barudak maharita teu kudu dicaritakeun deui. Kumaha rasana ditinggalkeun kudu jadi indung. Ayeuna urang kocapkeun di tempat sejen. Halimah, manehna teu sare parat tepi ka jana dileutik. Manehna geus ganti baju jeung salin di wadahan kana kaneron. Sukmara anu keur sare tibra harita terus diais ku Halimah ku samping kebat. Maksudna arek dibawa indit ninggalkeun eta patempatan. Tetela, geus satengah dua janari geningan diri aing nganti-nganti Kang Batara Kala mulang deui ka ieu imah. Tapi Kang Batara Kala ayeuna taya deui moal datang. Sigana mah Kang Batara Kala teh nya manehna kasoran ku si Randi. Lamutnya teh kitu leuwih hade aing ayeuna keneh lunta ninggalkeun ieu tempat. Teu kudu nungguan deui waktu dina poe isu. Sabab diri aing geus teu sabar. Hayang buru-buru neangan jeung manggihan jalma nu ngaran Nyai Cangkurileung. Guguru ka manehna. Sugan we manehna daekeun narima diri aing jadi muridna. Aing rek guguru ka manehna. Aing hayang jadi jalma sakti. Aing hayang jadi malas pati ka si Randi anu geus ngancurkeun kahirupan aing. Pileuleuyan imah kuring. Kuring ayeuna arek lunta ngalap elmu panemu. Kitu geuning baraya. Lalampahan Halimah teh anu mungguh sarakah taya hinggana. Anu antukna hirupna taya pangejedna pisan. Ngalajur nafsu sagala ngarasa kurang naon anu dipimilik kumanehna. Para wargi kaum dangu netizen sadayana. Rupina dongeng anu kapihatur dina judul Balad Siluman tamat dugi ka dieu. Kumaha lalampahan Halimah katut Sukmara salajengna? Kumaha Lasmini oge anu bari sarua neundeun dendam ka Randi? Oge kahirupan Jayed katut Rukmini? Kumaha salajengna engke Irpan, Adit, nah bakal kumaha nasib salajengna satu tas ditinggalkeun kudu jadi indung. Pon kitu deui Usman asli, anu tangtuna wae keur digembleng pangarti ku kikawat wajah di hiji tempat. Nah bakal sadar deui emutanana atawa moal. Ieu carios teh nyambung kana carios salajengna anu nuju disusun ku pangarangna nya eta Kang Rudi Yansah kana judul Anak Titisan Iblis. Mangga tong lali diantos wae guaran salajengna dina jilid anu kadua. Kumaha naha ieu teh janten duilogi, janten trilogi atanapi caturlogi atanapi langkung. Mangga urang antosan buah karya ti Kang Rudi Yansah salajengna. Samentawis carios Anak Titisan Iblis nuju disusun, insyaallah dongeng Sunda ti Capruk Radionet bakal medar judul anyar dina waktos anu bade dongkap. Sim kuring tekendat kanuhunkeun kana sagala rupi perhatosan sang pangrojong para wargi kaum dangu netizen sadayana. Oge nada dihapunten kana sagala rupi kalepatan sareng kakirangan. Salami medar dongeng Sunda ieu. Mugi-mugi aya hiburan, aya hikmah sareng aya mangpaatna anu tiasa dicandak ku urang sadayana tina ieu carios. Bilih aya nu kasabit nami nuju alit, kasebat asma dewasa, sanes kenging haja-haja, mung sakadar kaleresan. Patepang dangu deui dina dongeng salajengna,
Sim kuring sejamit mundur. Salam baktos kasadayana. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.